aja tadi aja. Hah? Aja. Eta Tulisan ngaran, atau buat tulisan ngaran lagi lah. Kita tuh tadi ngetekan. Atuh bari ngatokan di mana kira-kira tempat nu dalga? tadi itu gitu. Itu di situ. Nam di balik tulisan ngaran. Bari ngatokan Pak Guru pada kadari aja. Oh, dari apa? Sejarahnya. Tang ngobrol tang. Sok kayak bila yang naroskeun. Nam. Tadi nya aya lega. Bari ngatokan we. Eta kan manggudu. Nah, tulisan di eta. Atuh Pak Eknut. Nah, ceplok. Nulisan teh. Sejarah. Ya sejarahna unggali gitu sekolah. Bari nulisan eta. Dari dia tempat dia ya. Mulai dari mana, Mak? Pengikutnya sama. Ah, Itu di babat royom. Situs sejarah Gunung Awi Luar. Nakapan pa sa bahala maasabay dito sa umita na. Asa tabi galing ka dito teh bahala mo. Nalabang teh. Ah, batu rumah. Tadi ya. Pementaran. Ulah ting paroti kan ulah. Kenging Enggak. ya baru dulu iya nya. Ulah ngalang teh dia mah. Ieu teh Karuhun Purwaraja ieu teh. Anu jenenganna teh Eyang Kuwu Mandalageri ieu. Nah, anu itu mah tunu tadi nya eta teh Nini Rangda Kasih. Deui ka ditu kanu gunung nu itu. Gunung nu itu teh Eyang Wangsa Kusuma. Yang Mandalagarin mah ieu sana. Mohon. Eyang Mandalageri itu kerajaan. Tulis. Anu di ditu teh Eyang Wangsa Kusuma terus pengikut sama duka sekarang pengikut sama terus nami-namina itu. Aya di situ. Luar dia aya Upas Jaya. Aya nu dina kebon hayang ieu tah. Lihat dulu. Aya di luar. Oke, terakhir. Sama. Tak itu kita hutan lindung. Lamun diperkirakan luasnya sabaraha lah, sekitar 1 hektar lah. 750 batang meureun aya sugan kurang langkung. Luas nana teh. Bisa tulis spek. Tuh. Tak itu kamambu katarang katiasa. Berarti jalan ieu mah jalan nu ka ditu ya. Ieu teh jalanan kana sawah tadinya. Biasa langsung kanu itu, anu ieu mah jadi tumpil kayak kuih di kadi itu bae. Nah, jalan utas aya. Kadinya tah ikan habis teh dina. Nuhun. Kadinya. Kanu ka aya tadi. Nuhun. Terus nanti lapangnya. Oh, di lapangan upami bade ka pasaran masa ngudur ieu mah kadinya terus aya kadinya mah. Kapan nami rangkung rawah jalanan nu ieu? Jalan aduh. Mohon atuh pami eta ari abi mah. Bade ka dieu mangga. Eta murang kali abi gitu. Juang.
sakedik napak tilas nya da ieu nuju naon napak tilas nya Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'du. Pemateri Sumgori, guru, bapak guru, oleh adik-adik sadaya. Alhamdulillah orang samudayana di kesempatan ini dan menjelang dongkapna atau hijriah Islam nyata nyambut karena dongkapna tahun salam Islam ini tahun suara 1437 Hijriah ya. Insyaallah kayak wangi insyaallah dilaksanakan. Mudah-mudahan orang sabakaosna aya dina kesehatan oge ayana dina ridhona Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat miwah salam sabakaosna salamina urang surah limpahkeun ka masanan alam. Yani habibana wa nabiyana wa rasulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa qulawardina ka para sahabatna atba'u tabi'in ka urang salat umatna mudah-mudahan urang samudayana isukan yaumul kiamah dina waktos anjeunna mah jahan syafaatul ulama urang teh syafaatul mantena amin. Amin. Anu salajengna para sepuh oge ibu guru bapak guru adik-adik sadayana dina ieu kesempatan kuring insyaallah mandu kana tawasulan salah kadarna tataatan tawasulan urang tuang ngaguar sejarah napak tilas ka sepuhan urang sadayana da model barudak ieu mamal apal ya kuring oge tepati apal kitu nyangan aya ieu kesepuhan itu Mang Ludung mudah-mudahan sasayan Mang Ludung dibalas ke Allah Subhanahu wa taala. Amin. Sejarah saurna sur sepuh ieu nya. Urang oge asalna teh saha? Sepuh gitu. Jadi urang selaku penerus kitu nya. Selaku penerus da nu sepuh mah bakal maot urang salaku penerus ulah rek mau pohokeun kana perjuangan menjadi kolot nya alangkah saena alangkah bagusna selaku penerus anu memperjuangkeun tilas lapak tatak menjadi sepuh itu lamun ayeuna urang selaku menjadi penerus mau pohokeun tilas latak menjadi kolot eta tek bahasa Arabna suul adab goreng tata krama gitu. Saur sejarah gitu. Ayana kampung Cihanjuang sareng kampung Cintanagara anu kawitan muka lamun cek bahasa Sunda mana tataruka nya tataruka di lembur Cihanjuang sareng Cintanagara teh nya iya di payeunan urang sadaya nyata saha eyang Mandalageri sarenatanya anu ku kasepuhan orang sadaya ku para ajengan para kiai upami hadiah teh osok dikintunan hadiah nya cenah saha yang Mandalageri teh di mana nona makamna ieu ayeuna payeunan urang sadaya jadi eyang Mandalageri teh sareng sade yang sok dihadiahan teh uang sakum cuma di mana tah anu palu ditu cenahnya ternyata sok dihadiahan ke kasapan orang sadaya aku ajengan tak ayeuna urang jalka makamna mudah-mudahan nya kasayan khususna anu ku urang dijarohan ayana urang di Cintanagara sareng di Cihanjuang teh syariatna ayana saya di dieu jadi urang mau jadi penerus ulah sampai mau pohokeun nya tilas latak mau jadi sepuh mudah-mudahan naon anu tos diperjuangkeun khususnya ku ayang Mandalageri mudah-mudahan sing janten kasayan kanggo sampeureun isukan yaumul kiamah amin ya Allah sakitu pang turupnya mohon salajengna ayo urang hadiah
ta'ala kadarna mudah-mudahan tang doakeun urang sadayana kasapan urang sadaya khususna nu aya di bayunan urang sadaya ieu khususna yang mandalagari mudah-mudahan di alam kuburna aya dina rahmat oge magfirahna Allah subhanahu wa taala. Tapi lajeng hati sadayana. Latih, latih. Tadi. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. La ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini apa kan? Ini rangda kasih. Tangda kasih. Tadi aya 2 di. Enggak tahu ya lah. Masa. Kan sama maksudnya sakantan. Ame sakatanan hadiah nama kitunya. Yang uang sapu cuma. Jadi Mohon ame hadiah nama ka dia. Video mohon Hadiah nama dia di sakali video dia. nya. Amin teu sade-sade. Tak gitu. Kan ka dituduhkeun di ditu. Tah ieu aya tanda Mandala Geri, tadi itu yang uang saku saku cuma ka dituduhkeun. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astagfirullahaladzim. الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وبعث إليه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد ورضا مرضات الله تعالى وبركاته الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا بالمصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وإلى إخوانهم من الأنبياء والمرسلين وخلق العالمين والأولياء والعلماء والفقهاء المحدثين والمؤلفين والمصنفين وأئمة المجتهدين والمقلدين والمؤثرين خصوصا إلى رحيل yang mandala khususnya adalah mereka yang lengkap semua harusnya Jadi orang kasih. Allah kasih keras Allah subhanallah bina hadal maqam wa subhanallah bina maqam kita karya Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa syarikal ardi ila magharibiha fi tanzania لغرضنا بهم رحمهم الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله